Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi amarona bittaqwa wa nahana 'anittiba'il hawa wa amalil fahsya. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin alladzi la yantiku 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Wa ala alihi wa ashabihi ahlas sidqi wal wafa amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Uswatun hasanatul liman kana yarjullaha wa rasulah wa dzakarallaha katsira al-ayah. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam innama bu'istu liutamima makarimal akhlak. Wa fi hadisin ukhra tuba liman amana bi waroani. Patuba summa tuba liman amana bi walam yaroni. Al-hadis. Puji syukur urang panjatkeun kahadirat Allah Subhanahu wa taala anu mana dina danget ieu. Alhamdulillah kungalangkungan kudrat irodat mantena urang tiasa riung kempel deui dina ieu patempatan kalawan kaayaan dina kasehatan, katenangan, kaamanan. Ieu teh mangrupikeun anugrah ti mantena anu janten ku urang bahan pisyukuraneun. Datu sakedik jalmi-jalmi anu ayeuna nyalse, jalmi-jalmi anu sehat sami jeung urang ngagaduhan kaimanan tapi teu acan tiasa ngalengkahkeun kana ieu patempatan. Mudah-mudahan ku husnudon urang sadayana marantena anu teu acan tiasa ayeuna ngalengkahkeun sampean sapertos urang sadayana kana ieu pangaosan ayeuna sanes ku keuheul ka pangaosan tapi kulantaran ayeuna panginten teu acan kenging hidayah ti mantena kangge ngalengkahkeun sampeanana. Kumargi status hukum antara ayeuna urang ngedul kana pangajian, antara ayeuna urang ngedul kana ayeuna ibadah, jeung ayeuna urang teresep kana ayeuna pangajian jeung kana ibadah, eta teh ayeuna tebih ayeuna dina status ngahukumanana. Sapertoskeun ayeuna jalmi anu tara salat jeung ayeuna anu manehanana ayeuna dina tara salatna kulantaran ayeuna ngedul jeung manehanana ayeuna nekadkeun kana halalna tinggal salat, tah eta teh tebih hukumna teh. Lamun jalmi ayeuna kapangaosan ku karana teresep kana ayeuna salat karana ayeuna manehanana teresep, tah eta teh geus nyana nyeung nyetatuskeun manehanana dipercayana dipertanyakeun tina kaimanan kaislamanana. Leuhung keneh lamun bena dibandingkeun mah jalma teh teu salat karena ngedul. Nyahoeun manehanana teh yen salat teh naon wajib. Kapangajian teh sarua wajib manehanana ngayakinkeun ngan kulantaran ayeuna
manehanna ayeuna keur kaayaan can sadar diri, keur kaayaan dina ayeuna keur ngedul, eta mah ngan saukur dosa hungkul. Jadi lamun ayeuna urang teu bisa ngalaksanakeun kawajiban-kawajiban ti Allah Subhanahu wa taala, lamun téh mah urang can bisa ngalaksanakeun eta kawajiban, ulah ayeuna aya ditanamkeun dina hate urang teh ayeuna keuheul kana eta kawajiban, tapi ayeuna leuheung keneh lamun ayeuna urang can bisa ngalaksanakeun eta kawajiban karana ayeuna ku kakedulan urang. Mudah-mudahan we ayeuna ihwan-ihwan urang sadayana anu ayeuna aranjeuna teu acan tiasa ngalangkahkeun sapertos urang sadayana, sanis ayeuna aranjeuna ayeuna benci tersep kana pangaosan, tapi karana ayeuna kaimananana can ayeuna digilirkeun ku Allah Subhanahu wa taala, hayang nyumpingan ayeuna ka pangaosan. Shalawat sinareng salam mudah-mudahan salalamina dilimpah curahkeun digolontorkeun ka habibana wa nabiyana wa karimana Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka para keluargina, para sahabat-sahabatna, para tabiin tabiina, tug dugi ka urang sadayana anu hoyong diangkeun sebagai umat mantena, jeung hoyong ayeuna syafaat ti mantena. Mudah-mudahan urang ayeuna ku kahoyong ieu disarengan ku ayeuna ikhtiarna, mudah-mudahan urang sing hampang himping teu ngarasa ayeuna abot lamun ayeuna urang ngalaksanakeun naon-naon anu disunahkeun ku mantena. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Dina ayeuna kasempetan ieu panginten ayeuna teh nyaeta bertepatan dina Sabtu ayeuna tanggal 12 Rabiul Awal. Sateu acan panginten urang kana materi mauludan atanapi ngabahas tina naon wae anu berkaitan sareng ayeuna bulan Rabiul Awal, mangga ayeuna urang emut heula ka para karuhun-karuhun urang sadayana anu marantena tos berjasa ka urang sadayana ku lahiriahna, ayeuna nya eta ku jalan mantena ti Allah Subhanahu wa taala hakikatna. Mudah-mudahan para mantena nu tos berjasa ka urang sadayana boh berjasa tina ayeuna ka elmuan, boh dirjasa tina ayeuna harta maliah tanagi emutan sareng sadayana ayeuna, mudah-mudahan marantena sing aya dina ayeuna panang tuyungan Allah Subhanahu wa taala dicaang padangkeun dina alam kuburna, ayeuna ngantos kana ayeuna alam runtagna jagat aya dina ayeuna magfirah ridho Allah Subhanahu wa taala. Kangge ayeuna nyebatana mah mangga dina manih manti masing-masing ayeuna urang ngagaduhan, ayeuna wargi-wargi urang sadayana duriah-duriah urang sadaya, mudah-mudahan marantena sing ditampi iman Islamna dihapunten sanes kanten dosa perdosana. Oge ayeuna urang sadayana anu saat ayeuna ngagaduhan maisah, ngagaduhan katurunan-katurunan urang sadayana anu eta ayeuna maisah, kangge ayeuna urang pibekeleun ayeuna di dunya, da urang di dunya butuh dunya. Teu aya istilahna ayeuna urang lain keuheul kana dunya, tapi memang dunya perlu da urang ayeuna keur hirup di dunya. Kudu ayeuna disampurnakeun kahirupan dunya urang salianti keur ayeuna engke perkiraan jeung ayeuna bekal akhirat teh urang ge keur nutupi ayeuna masalah haliah dunya. Mudah-mudahan haliah dunya urang sadayana ku Allah Subhanahu wa taala sing dibarokahkeun, katurunan-katurunan urang sadayana anu keur ayeuna nyarial ilmu, keur ayeuna malah santren sareng sanes kantena, sing marantena sing dijantenkeun ayeuna jalmi-jalmi katurunan-katurunan anu saroleh, anu tiasa ayeuna marantena ngajalankeun naon-naon anu diparentahkeun ku Allah Subhanahu wa taala jeung Rasulna, oge tiasa ngalestarikeun kana ayeuna kabiasaan kabasihan urang sadaya sebagai sepuhna, sehingga ayeuna
ayeuna kabiasaan-kabiasaan, tradisi-tradisi anu ayeuna ku urang biasa dilakukeun tiasa manyang, tiasa lestari, bukan ayeuna hungkul nepikeun ka urang hungkul, tapi katurunan-katurunan urang oge sami ayeuna ngajalankeun kana ayeuna tradisi-tradisi anu ayeuna sae mungguh agama. Satrasna ayeuna bilih aya anu teu daramang dina saat ayeuna sing saha bae ayeuna jalmi nu teu damangna mah mudah-mudahan ayeuna ku Allah Subhanahu wa taala sing aya dina kasabaran katawakalan dina ayeuna teu damangna oge ayeuna mudah-mudahan ku cukang lantaran wasilah teu damangna sing ngajantenkeun ayeuna kafarat kana ayeuna dosa perdosa anu ayeuna aya di mantenna. Mudah-mudahan urang sadaya anu saat ayeuna keur kaayaan sehat, keur kaayaan jagjagwa ringkas, mudah-mudahan sing aya ayeuna dina ayeuna teras-terasan dina kasehatan bari ayeuna bersyukur ka mantenna Allah Subhanahu wa taala bibarakati umil Quran surat Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir lana. Amin. Para wargi-wargi sadayana ahli pangaosan, upami ayeuna ku urang dingaranan ieu bulan Rabiul Awal teh sok biasa disebatna Muludan. Keun we lah. Urang mah urang ayeuna tong make ayeuna ijid, tong make ayeuna urang ngewa kana istilah ngaran. Kana istilah casing, kana istilah bungkus, kana istilah merek jeung cap sagala rupana. Da memang sagala rupa ge aya casingna, aya ayeuna merekna, aya capna jeung sanes kantenna. Tapi keur esensi nu paling ayeuna peryogi ku urang sadayana mah nya eta isi tina eta casing. Isi tina ayeuna eta ngaran, isi tina eta ayeuna merek. Jadi lamun teh mah urang da ayeuna mah alhamdulillah geus prah lah ayeuna. Tos prah geus ayeuna ti tingkat nasional, ti tingkat ayeuna provinsi, kabupaten, ayeuna kacamatan, desa, ka masjid-masjid, DKM-DKM aye mah tos teu aya istilah pacekcokan ayeuna dina masalah muludan. Alhamdulillah kulantaran panginten kahiji ayeuna tos ayeuna membumina, tos memasyarakatna ayeuna dina ayeuna istilah muludan. Kadua, tingkat kasadaran ti ayeuna antara urang sesama ayeuna umat Islam rek naon wae wadahna ayeuna rasa tasamu, rasa toleran, rasa silih hormat geus ayeuna tumbuh jeung geus ayeuna memasyarakat. Tak teu aya ayeuna istilah kapungkur mah urang keur alit geuningannya ayeuna nepi kakeun ayeuna keur muludan di masjid anu dibubarkeun cenah ka ayeuna tus ajengan anu jeung ajengan anu parebut dalil cenah masalah ayeuna hilapiah masalah muludan jeung rajaban. Alhamdulillah urang sadayana ayeuna mah geus ayeuna teu aya istilah ayeuna pacekcokan dina masalah ayeuna casing, masalah ayeuna bungkus, masalah cap dina ayeuna rajaban. Alhamdulillah eta teh panginten rasa ayeuna rasa tasamuh, rasa toleran, rasa silih hormat jeung rasa ayeuna silih ayeuna urang ajenan dina ayeuna minangka raga-raga kultur jeung tradisi-tradisi nu aya di urang sadayana.
Mudah-mudahan we ayeuna ku urang dina raraga ayeuna urang mieling ayeuna kana dilahirkeunana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam singa jantenkeun hiji tebelna kaimanan jeung hiji kacintaanana ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para hadirin ayeuna warga-warga ayeuna Masjid Al Ihwan, da memang lamun ayeuna urang ngorehan kana hadis, lamun ayeuna urang ngorehan kana ayeuna Al-Qur'an, teu aya hiji ayat anu ayeuna ngawajibkeun nunyunahkeun anu marentahkeun kana urang kudu muludan. Ngan ku ahli-ahli ayeuna pemikir, ahli-ahli fikih, ahli-ahli ayeuna usul fikih, ayeuna aranjeuna nganyatakeun mayutima bihil wajibu illa bihi pahuwa wajibun. Perkara mayutima, perkara-perkara anu ayeuna nyampurnakeun wajibun kana kawajiban, mayutima bihi teu sampurna eta kawajiban illa bihi angin ku eta perkara pahuwa maka eta ayana perkara teh wajibun jadi wajib. Contohna ayeuna urang sadayana yen ayeuna urang teh salat teh kudu bersih tina najis, kudu bersih tina kokotor, kudu ayeuna nutupan aurat. Lamun ku urang ayeuna diemut, ayeuna urang teu bisa bersih. Ayeuna pakaian urang, ayeuna tempat urang jeung sanes kantenna, lamun ayeuna teu aya ayeuna alat pikeun ayeuna bebersih kana eta ayeuna alat salat. Lamun ayeuna yen urang ayeuna ka Mekah teh wajib. Lamun ayeuna teu bisa ayeuna ngalaksanakeun ayeuna ka Mekah ayeuna anu wajib, lamun teu aya sarana jeung prasaranana pikeun ayeuna nepikeun jalmi nepikeun ka Mekah. Oh ai kitu mah meureun atuh ayeuna pikeun nutupan aurat, pikeun ayeuna urang miceun najis, pikeun ayeuna urang transportasi ngalaksanakeun ibadah haji teh nu tadina teu wajib, ayeuna kapal udara teh jadi wajib. Ayeuna pabrik kain teh ayeuna jadi wajib. Ayeuna ayeuna pabrik sabun teh jadi wajib. Matak sahur ayeuna kamari geuningan aya ayeuna anu nganyatakeun ti kalangan ayeuna pengurus besar NU sabenerna mah urang teh sasalaman jeung Yahudi teh dina palebah mana cenah sasalaman teh dina palebah ayeuna urang nyewa kapal kamaranehanana dina keur nalika urang ayeuna ngalaksanakeun ibadah haji. Dugeun kadinya eta emutan cing teh nya. Urang mah ayeuna panyatere ka mana. Urang teh cenah bisa kitu cenah ayeuna nyieun kapal. Kan urang anu baroga kapal, anu ayeuna nyarieun kapal dikuasai eta teh ayeuna ku urang-urang non muslim. Ayeuna ti Amerika kan urang Yahudi pahblah dinya nama. Cenah urang teh ayeuna bisa kerja sama jeung maranehna walaupun ayeuna dina akidah henteu sarua jeung maranehanana. Jeung memang teu terlarang Rasul oge dina masalah muamalah mah dina masalah ayeuna hubungan antar sesama sosial kemasyarakatan jeung luar muslim oge ayeuna dihormati ku urang. Jadi ayeuna lamun teh mah ayeuna urang ngalaksanakeun ayeuna ibadah haji, ayeuna tetepi ayeuna ibadah haji ku ayeuna urang leumpang tapi kudu make sarana anu bisa ayeuna nyampekeun ibadah haji tina tempat urang ayeuna ka Matul Mukarromah
eta teh berarti, oh berarti pabrik kapal teh aik itu mah jadi ayeuna aya wajib da urang teu bisa ngalaksanakeun kewajiban haji lamun teu make sarana ayeuna kapal. Eta kamari waktos ayeuna sim kuring ayeuna nepikeun kanaon nyempil gitu sampai kadinya geningan dan ulah teh urang kerjasama jeung ayeuna non muslim jeung ayeuna Yahudi Nasrani teh dina masalah ubudiah ai dina masalah muamalah mah ayeuna urang teh teu terlarang. Ayeuna urang akad jual beli teras ayeuna urang silih tulung tinulungan silih hormat menghormati bukan hanya ayeuna urang jeung anu saayeuna sagagampar bukan anu jeung aya sakakantengan jeung dina luar ayeuna kayakinan oge tetep dina masalah eta mah urang kudu silih hargaan jeung kudu silih hormat baru lamun geus kana ranah ayeuna kaagamaan ibadah anu ayeuna langsung ka Allah Subhanahu wa taala didinya ayeuna urang nerapkeun lakum dinukum waliyadin. Jadi ayeuna lakum dinukum waliyadin teh diterapkeunana teh lain ayeuna dina muamalah lain ayeuna urang dina hubung kana musaan tapi dina masalah ayeuna ubudiah tata cara ritual ibadah manehanana ulah digakeun ayeuna ku urang diikuti jeung disama-samakeun ayeuna ibadah jeung maranehanana. Tah ieu jadi keur urang sadayana lamun teh mah ayeuna urang ayeuna memang teu aya nu ngawajibkeun ayeuna kana muludan rajaban ritual-ritual anu biasa ku urang dilaksanakeun tapi lamun ku urang digaris ayeuna walaupun ayeuna lamun teh mah ayeuna teu aya ngan sarana-saranana ayeuna tolab ilmu teh ngan rajaban jeung muludan hungkul lamun teh mah. Lamun ayeuna sarana ayeuna nyiar ilmu teh ngan rajaban jeung muludan hungkul geus pasti eta teh naon jadi wajib ngan untung we urang mah ayeuna kangge ayeuna nyiarkeun agama kangge ayeuna nyiar ilmu teh lain saukur dina rajaban jeung muludan tak teu we ayeuna wajib teu sunat keur urang sadayana tapi lamun ayeuna teu aya-aya deui sarana keur ngembangkeun jeung dakwah siar Islam lamun teh mangan saukur muludan jeung rajaban meureun ayeuna rajaban jeung muludan teh jadi wajib da saranana teu aya ngan alhamdulillah dadi urang mah ayeuna henteu padah ayeuna bulan mulud teu padah ayeuna bulan rajab teu padah ayeuna dinten naon teu kabatasi ku masalah ayeuna waktu dinanya salah ngembangkeun syariah jeung urang terab ilmu mah ayeuna rek iraha bae jeung di mana wae jeung kumaha bae mata keur urang sadayana mah teu we ayeuna ngawajibkeun kana ayeuna muludan jeung rajaban da ayeuna sarana-sarana ayeuna pikeun tolab ilmu bukan hanya to di ka ayeuna dina kalang dina ayeuna kala keur rajaban jeung muludan da ieu keur urang sadayana mudah-mudahan we ayeuna urang sadayana ku ayana ayeuna kalahiran Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasalam ti ayeuna tos 15 abad langkung dugiin ka urang sadayana tapi masih keneh berkibar ayeuna dina syariat Rasulullah sallallahu alaihi wasalam. Tos bara tos ayeuna hampir 1500 ayeuna 40 sebenarnya teh hijriah teh 1444 tos hampir 15 abad masih keneh ayeuna aya masih keneh berkembang syariat-syariat anu dicanak ku Rasulullah sallallahu alaihi wasalam. Matak dina hiji penelitian mun ayeuna teu lepat mah yang pih ayeuna nya eta Michael Hart-nya. Michael Hart ayeuna non muslim anjeuna teh. Non muslim. Ngayakeun hiji panalitian ayeuna jalmi-jalmi anu 100 orang yang berpengaruh di dunia. Jadi 100 jalmi anu ayeuna anjeuna teh berpengaruh di dunia. Bukan hanya ayeuna di hiji negara, bukan hanya hiji di provinsi, tapi ieu mah sedunia. Anjeuna ayeuna hayang neliti tak itu.
cingsa anu jelema anu sakinten-kintena pangaruhna teh ayeuna abadi terus ayeuna loba pengikutna bukan hanya di waktu itu tapi ayeuna ka ayeuna alam anu bakal datang ge bakal ayeuna terus-terusan diabadikeun. Nya terus eta ayeuna Michael Hateh ayeuna ngayakeun penelitian terus disimposiumkeun ka para ahli maranehanana asal-asal nama ayeuna teu no ayeuna maranehanana teu percayaeun Michael Hat nempatkeun ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nomor hiji ti antara nu 100 jalmi anu berpengaruh di dunia. Ku anjeuna diargumenan aya nu ahli fisika Isaac Newton jeung sanes-sanes kantena dipelajari di universitas-universitas di perusahaan-perusahaan ayeuna besar mengenai ayeuna gravitasi bumi jeung sanes kantena ayeuna teu nanding cenah ka Muhammad. Minimal we cenah ayeuna mah minimal we anu ayeuna biasa katingali jeung ayeuna karasa ku umat-umat urang ayeuna sadayana aina ku penduduk-penduduk aina bumi di dunia aina nu paling banyak aina didengerkeun jeung diucapkeun tina kata teh iwati Muhammad. Isaac Newton manehna hanya aina di kalangan akademisi di universitas-universitas. Teras aina Darwin jeung sanes-sanesna di kalangan aina biologi. Teras Thomas Alva Edison aina di kalangan aina perlistrikan. Tapi ayeuna ngaran Muhammad mah lain ti kalangan anjeuna anu ilmiah hungkul ilmuwan-ilmuwan tapi ti kalangan cacah ti kalangan ayeuna hanap ayeuna aranjeuna biasa ngucapkeun kana ayeuna Muhammad. Matak lamun téh mah ayeuna samiliar umat Islam ayeuna di kolong langit terus dina keur waktu salat ayeuna 17 rakaat ngucapkeun Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad geus sabaraha miliar ayeuna ngaran Muhammad ayeuna disebutkeun ayeuna ku jalmi-jalmi anu pencinta Muhammad. Tidinya terbelalak sadayana ge teu tiasa ayeuna nolak kana argumen Michael Hart bahwa menempatkan Muhammad nomor hiji di kalangan 100 jalmi anu berpengaruh di dunia teh ayeuna diakui. Sok ayeuna ti jazirah Arab ayeuna anu tandus sabaraha puluh kilo Islam jadi nyebar ayeuna ka seluruh dunia. Umat Kristen ge Nabi Isa ayeuna kitu. Ayeuna ka Muhammad mah sami ngakui ayeuna bian bener-bener Muhammad teh ayeuna Rasulullah anu risalahna ayeuna bukan hanya pada waktu itu tapi lestari jeung abadi kangge ayeuna umat-umat anu sesudah anjeuna. Urang geus lain ayeuna kalangan ayeuna sahabat. Urang geus lain ayeuna kalangan ayeuna tabiin. Urang tos lain ayeuna kalangan tabiin. Urang tos lain ayeuna kalangan ulama mutaqaddimin. Paling ge urang mah ayeuna pengikut ajengan anu mutaakhirin. Mudah-mudahan we sok sanajan ayeuna tingkatanana tos tebih ayeuna terus ayeuna manyang da urang cinta ka Rasul, Rasul masih keneh ayeuna sok sanajan urang aku angga yen urang ayeuna umat Rasul, Rasul oge ayeuna sami ayeuna ngaku mantenna ka urang sadayana. Amin ya Allah ya Robbal Alamin. Ku jalan urang ayeuna ngajalankeun sunah-sunah mantenna anu sakinten-kintenna urang mampu. Ku ngajalankeun ayeuna urang seueurkeun ayeuna maca shalawat ka mantenna eta teh hiji tawis bahwa ayeuna urang cinta ka Rasul. Mudah-mudahan Rasul oge sami urang ulah aku-akuan diaku ku Rasul urang sebagai ayeuna umat mantenna. Iya. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eujeung mah ayeuna Rasulullah memang ayeuna nu paling ayeuna
anjeuna paraosanana ka ubat teh ayeuna leres-leres, lain ayeuna ngan saukur, ayeuna aku-akuan, mantena ayeuna ngahariwangkeun ka ayeuna umat tapi leres-leres jeung kanyataanana. Contohna we, yen Rasul ayeuna haat jeung nyaah ka urang ka umatna. Di kala harita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rek ayeuna dipunut ku Allah Subhanahu wa taala, anu paling ayeuna ku anjeuna ayeuna salianti ayeuna anjeuna emut kana emutan-emutan anu sanesna, anjeuna emut ka umat. Umati. Gusti Izrail, ai kami mah geus rido ayeuna dicabut ayeuna ku Gusti tina masalah ayeuna per ayeuna umuran seuk Gusti Rasul rido jeung rido. Ngan kami teh masih kene melang, masih kene hariwang, rek kumaha umat-umat kami? Masih kene ayeuna aya kami nu iman ayeuna manana leuwih tebel ka imanana ka kami nu wangkelang ayeuna, masih kene ayeuna wangkelang komo deui engke ayeuna di belakang hari. Kami teh masih kene ayeuna melang jeung hariwang ka umat. Dibeberah ku Allah Subhanahu wa taala, Jibril, Muhammad, anjeun ulah ayeuna hariwang, ayeuna yen ayeuna umat anjeun sok sanajan ayeuna diciptakeun ku kami anu paling terakhir tina ayeuna umat, tapi anu paling awal ngajejek jeung ngadampal kana surgana kami mah umat anjeun teger ta Kanjeng Nabi. Teger Kanjeng Nabi. Si atos ayeuna ditegeran ku Allah Subhanahu wa taala, Muhammad ulah ayeuna hariwang anjeun. Yen ayeuna walaupun umat anjeun diciptakeun ku kami anu terakhir tina ayeuna ciptaan-ciptaan kami keur umat-umat, tapi anu paling heula ngadampal jeung ngolotrak ayeuna dampal sampeanana di surga mah ti umat anjeun. Pan sapatu Bilal teh ngeletrok na sapatu Bilal di surga teh pangheula na saubat Kanjeng Nabi eta teh kan Bilal teh. Mudah-mudahan urang sadayana sok sanaos urang teh ayeuna aku angga cinta ka Rasul teh, ayeuna urang resep kana sunah-sunah Rasul teh. Mudah-mudahan ayeuna gayung bersambut Rasul ge sami ayeuna mika cinta ka urang sadayana, asal panginten urang oge ayeuna ngajalankeun ayeuna kana sunah-sunahna anu sakintena ku urang kadada jeung kaduga. Tama dawe tama ka Rasul, tama dawe tama ka Allah Subhanahu wa taala. Gusti Rasul sareng sanes kantenna, da sanes abdi teh sanes teu hoyong, mun dina ibadah sapertoskeun ayeuna Gusti Rasul, mun dina sedekah ayeuna teu aya nu nyangkrung dina ayeuna dapurna ayeuna pa ayeuna padapuranna Siti Aisyah ayeuna dina keur-keur sapresepna kana sedekah, ngan kumaha dageuningan sim kuring mah ayeuna kanyataanana kana ayeuna masalah ibadah, kana masalah sedekah tina kawajiban-kawajiban sadayana can tiasa sapertoskeun anu dilakukeun ayeuna ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan lamun teh mah ibadah abdi ayeuna anu samodel kieu ayeuna can sampurna tong disami-samikeun jeung jalmi-jalmi nu teu ngahormat jeung ayeuna teu ngalaksanakeun acan jeung kawajiban-kawajiban ti ayeuna Gusti Rasul jeung ti Allah Subhanahu wa taala. Ta eta sili ayeuna yen Rasulullah bener-bener ayeuna anjeuna mika cinta ka umatna, ayeuna saayeuna salianti ayeuna dina ayeuna masalah haliah kaduniaan anjeuna mah ayeuna tos dimimitian dina sagala rupana. Hadirin ahli pangaosan sadayana, aya sababaraha panginten dina ayeuna poin-poin naon nu janten ayeuna
kasuksesan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dina ngadugikeun risalahna. Dalamun aina dititenan ku ahli-ahli para ahli zaman kiwari dina hanya aina jangka 23 tahun antara periode ayeuna di Mekah jeung di Madinah 13 jeung 10 tahun. 23 tahun tapi Gusti Rasul geus bisa ayeuna nyebarkeun eta Islam bukan hanya di jazirah Arab tapi geus bisa ayeuna manehanana anjeunanana nyebarkeun eta Islam ka saantero jagat. Da anjeunna mah panginten salah sawiosna ayeuna dakwah anjeuna berhasil teh salah sawiosna kumargi anjeuna ayeuna dina ngadakwahanana samemeh nu ngalakukeun batur ku anjeuna tos dimimitian. Jadi ibda binapsik teh ku Rasul mah tos ayeuna diimplementasikeun tos dilaksanakeun. Jadi salah sawiosna ayeuna suksesna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dina dakwahna teh nyaeta komitmen anjeuna antara nu diucapkeun sareng anu didamelkeun. Jadi ayeuna geus saluyu, geus salengkah lamun anjeuna ngucapkeun ayeuna kana anu teh dina ayeuna ngalengkah dina amaliah oge ayeuna disesuaikeun jeung ayeuna anu diucapkeun. Duka ai urang yeuh. Duka ai urang mah kadang-kadang nya kitu teh ya geuningan nya. Kadang-kadang ayeuna urang ngucapkeun mah ayeuna kitu dina ngalangkahkeunana ayeuna bertolak belakang jeung anu diucapkeun. Tah Rasul mah ayeuna salah seosna anjeuna sukses dina dakwahna risalahna teh nya eta ayeuna sesuaina antara anu dicarioskeun sareng ayeuna anu dilaksanakeun atawa anu diamalkeun. Lamun téa mah ayeuna Gusti Rasul nitah ayeuna ibadah salat kan anjeuna mah anu paling pertama dugikeun ka ayeuna ceuk paripaosna geuningan cenah ayeuna bareulah sampean-sampeanana teh ayeuna ku seueur teuing abdas jeung seueur teuing ayeuna sujud ka Allah Subhanahu wa taala. Lamun ayeuna miwarang sedekah geuningan ayeuna Gusti Rasul mah ayeuna samemeh ayeuna ayeuna miwarang kanu sanes mah anjeuna ayeuna tos ngamimitian ayeuna kana ayeuna naon-naon nu perlu disedekahkeun. Dukin ka ayeuna cek ayeuna dina sarih hadis mah geuningan ku ayeuna walaupun ieu ayeuna hiji hadis teh ayeuna cek logika mah cek logika mah asa tak kamungkinan tapi memang da ieu mah ayeuna anu bicarana kayakinan ai kayakinan mah hate nu bicarana. Hiji ayeuna waktos Rasul ayeuna ka Siti Aisyah ayeuna cing ayeuna Aisyah sugan ayeuna aya ayeuna mamen tuangeun anu nyangkrung ayeuna dina ayeuna pabeasan dina boboko dina mejik jar jeung sanes kantenna. Gusti Rasul numawi geuningan cenah ayeuna teu aya Gusti kaleresan dina waktos ayeuna teh atuh marah Rasul teu. Ah ai kitu mah geus atuh kami teh rek puasa. Gusti Allahu Rabbi sampe kadinya. Kan ceuk logika ceuk akal pikiran mah moal asapi mohaleun model kitu. Moal pi mohaleun kumargi kayakinan dina urang ayeuna can lepi kana ayeuna masalah praosan unsa model kitu. Da urang mah can nepi kana ayeuna model kitu tong boro ayeuna ayeuna model-model gambaran-gambaran anu kitu tapi ulah ayeuna terus ayeuna urang padah ayeuna urang teu bisa cara Rasul terus ayeuna ku urang ditinggalkeun kabeh anu teu anu mampu ku urang dilakukeun padah ayeuna urang ayeuna teu bisa ngalaksanakeun ayeuna amaliah cara Rasul terus ayeuna
Urang jadi ayeuna pesimistis, urang rada ayeuna putus pangharepan ka Allah Subhanahu wa taala. Ah geuningan da Rasul masa model kitu ibadahna. Ah geuningan Rasul masa model kitu dina sodakohna. Ai sodakoh urang jeung ibadah urang mah geuningan jauh tina sodakoh jeung ayeuna ibadah-ibadah nu dilaksanakeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Atuh meureun ayeuna urang mah ayeuna daripada kitu mah ah geus we. Sholat ayeuna kana neraka pa wailul musolin. Ayeuna ibadah ayeuna saum kana neraka. Ayeuna pada ayeuna teu bisa mencapai kana anu saum anu khusus atawa ayeuna sholat anu ayeuna khusus. Tah bukan berarti terus ayeuna nu kurang dilaksanakeun terus ayeuna ku Rasul dilaksanakeun teu sasampurna-sampurna Rasul ngalaksanakeun kaya ibadahna bukan berarti urang terus teu ngalaksanakeun ibadah. Lamun ayeuna urang teu bisa ngalaksanakeun ayeuna anu eta ibadah-ibadah anu dilaksanakeun ku Rasul bukan berarti ibadah-ibadah anu bisa jeung mampu ku urang dilaksanakeun sok we ayeuna laksanakeun. Padahal ayeuna urang teu ayeuna dina ibadah teu sapertoskeun Rasul terus ngacap diri ah ibadah urang mah asa pijauheun rek ayeuna ditampi ku ulah ku Allah Subhanahu wa taala. Hilangkeun paraosan gitu. Tapi tanamkeun dina ayeuna diri urang teh roja ayeuna pengharapan ti Allah Subhanahu wa taala walaupun ibadah urang can sampurna sapertoskeun ibadahna anu dicinta ayeuna dilaksanakeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Da kana surga mah lain ayeuna padah ladang ayeuna loba ibadah. Padah ayeuna urang ayeuna terus ngajauhan loba teu maksiat. Tapi asup kana surga jeung ayeuna jauhna tina neraka mah eta mah kupadol jeung rahmatna Allah Subhanahu wa taala. Jadi lamun ayeuna padah ayeuna euyubna urang ibadah, ayeuna urang ayeuna ku ngajauhanana kana maksiat, komo lamun ditanamkeun ayeuna dina diri urang mah, geus kieu mah peureun urang teh ahli surga, geus loba. Ah, naudzubillahi min dzalik. Lamun teh mah ayeuna praosan-praosan ibadah urang ditalikeun dugikeun ka dinya. Gusti ayeuna urang nu bisa ngajaga ayeuna asupna kana sawarga ayeuna tebihna tina neraka mah eta mah ayeuna padol jeung rahmat ti Allah Subhanahu wa taala. Matak atuh pas ayeuna pantes geuningan ayeuna Rabi'atul Adawiyah ngad ayeuna dina keur ayeuna sairanana ayeuna anjeun ngadungikeun Ilahi lastu lil firdausi ahlan wala aqwa alan naril jahimi pahabli taubatan wagfir dunubi fa innaka ghafirud dan bil adimi payus ta eta teh pantes ayeuna dina ayeuna saur anjeuna Gusti. Da abdi teh ayeuna kana surga mah lain ayeuna pialieunana. Lain pitempateunana keur abdi teh surga teh. Da kumaraoskeun yen ayeuna ngabeuli surga teh geuningan lamun ku ibadah ayeuna gitu mahalna. Wala aqwa ala naril jahimi ngan abdi teh aya di kana neraka keun mah di teu kiat. Teu kiat aya kudu arep ayeuna lebet kana neraka mah di ayeuna di alternatifan jalan tengah na nyaeta pahabli taubatan wagfir dzunubi fa innaka ghafirud dan bil adimi. Ah atos we ayeuna mah ayeuna kana surga ayeuna urang teh lain piahlieun da ibadahna ge model kieu lelewo deh. Ayeuna kana neraka ayeuna pijauheun ayeuna dina ayeuna ibadah urang ngajauhkeun tina neraka. Pahabli taubatan wagfir dunubi. Gusti pasihan we keur abdi mah ayeuna mah nya eta taubat ayeuna hapuntenna tina ayeuna dosa perdosa Gusti. Saknyana Gusti
eta teh anu nampi kana naon-naon tobat abdi. Tuh, jadi rahmat jeung padol jeung magfirah Allah Subhanahu wa taala mah tetep ayeuna terbuka kasing sahabae jalma, teu kabatasi ayeuna ku waktu, teu kabatasi ayeuna ku masa, tetep ayeuna magfirah, ayeuna kapadolan jeung ridho Allah Subhanahu wa taala mah tetep masih keneh ayeuna terbuka ka urang sadayana. Tah ieu mudah-mudahan ayeuna urang sadayana panginten dina keur ayeuna urang ngalaksanakeun ieu ayeuna mauludan sing ngajantenkeun hiji ayeuna wasilah, hiji ayeuna jalan keur urang ningkatkeun kana ayeuna katakwaan ka Allah Subhanahu wa taala jeung ayeuna kasadaran diri urang ka Allah Subhanahu wa taala bahwa diri urang ayeuna sadayana lamokot ayeuna ku dosa-dosa jeung tebih tina ayeuna ibadah-ibadah anu sasampurna anu dilaksanakeun ku ayeuna junjungan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para wargi-wargi sadayana, panginten eta nu tadi nu kahiji nya eta Rasul teh ayeuna dina ngalaksanakeun ayeuna dakwahna sesuai ayeuna nu diucapkeun ku anjeuna oge ayeuna sesuai ayeuna jeung nu diamaliahkeun kumantena henteu bertolak belakang antara ucapan sareng ayeuna dina ayeuna padamelanana. Nu kaduana Rasul ayeuna dina ayeuna berhasil dina dakwahna teh karena ayeuna kurasa kasih sayang Rasul kanu janten umatna anu didakwahanana. Rasa kasih sayang. Teu aya istilah Rasul mah ayeuna benci, teu aya istilah ayeuna bendu, padah ayeuna dakwahna teu ditampi bahkan ditolak ku ayeuna umatna dina jaman harita. Tetep Rasul mah ayeuna aya pengharapan ka Allah Subhanahu wa taala. Ayeuna ya Allah sugan ayeuna maranehanana bapa-bapana teu nampi kana ayeuna dakwah sim abdi ceuk Rasul, sugan ke anak katurunanana, sugan ke anak incuna, sugan ayeuna buyut-buyutna bisa nampa kana ayeuna dakwah ti kami. Kitu Rasul mah dina ayeuna keur nyampaikeun dakwahna ayeuna rasa kasih sayang ditanamkeun dina mantenna dina ayeuna du ayeuna nuju nyampaikeun dakwahna. Kan ayeuna urang mah kadang-kadang pada ayeuna teu daek ayeuna ngajak kanu jadi anak atawa ayeuna urang nitah kanu jadi anak kana hiji perbuatan kan sok asa naon nyel teh kayeuna kana teh emosional teh aya urang dina keur ngajalankeun ayeuna model nu kitu. Rasul mah ayeuna dina keur ngajalankeun dakwahna di baledoga nepikeun ka jontor getih terus ayeuna dicaci dimaki ayeuna dikucilkeun jeung sadayana Gusti Rasul mah kalah alhumahdi kaumi pa innahum layak lamun alaumadi kaumi pa innahum layuk minun. Mugi Gusti singa hampura ayeuna hapunten jeung mere pituduh ka ayeuna umat-umat abdi ayeuna sakintena maranehanana anu ayeuna can nyahuweun da kami teh ayeuna utusan Gusti. Itu Rasul eta teh ayeuna pabima rahmatin minallahi lingtalahum walau kunta faddon golidol kolbi lang faddu min haulik. Tak eta. Jadi ayeuna lamun teamah cenah ayeuna sanes ku rahmat jeung rasa kasih sayangna ayeuna Rasul lahum ayeuna ka umat-umat ayeuna lintalahum walau kunta paddon golidol kolbi lang paddu min haulik. Muhammad lamun sakira na maneh teu aya rasa kasih sayang teu aya ayeuna
emutan ayeuna silih nyaah kanu janten umatna dina ayeuna nyampaikeun risalah pasti maranehanna teh ayeuna lamun tema dibarengan ku paddon golidol kolbi ku ayeuna keras kepala ayeuna teuas hate jeung sanes kantena langpaddu min haulika geus pasti umat anjeun teh bakal kalabur tina ayeuna dakwah anjeun. Da ieu geus ayeuna diakui ayeuna ku Allah Subhanahu wa taala Gusti Rasul mah ayeuna dina keur ayeuna anjeunna ngandamelkeun risalah teh nya eta ayeuna ku Rahman Rahim rasa kasih sayang ti ayeuna nu janten ayeuna anjeunna ka nu janten umatna. Jadi keur urang oge lamun teh mah ayeuna dina jaman kiwari ayeuna aya jalmi-jalmi anu sakirana basangkal henteu ayeuna sapagodos jeung ayeuna hate urang keun we heula ulah waka ayeuna urang ngajuruskeun atawa ngaluarkeun jurus ayeuna anu keras kepala ulah ayeuna urang anu kasarkeun heula ku jalan ayeuna leuleuy heula kakara meureunan ayeuna lamun teh mah geus ayeuna maranehanna ngaganggu kana ibadah urang ngaganggu kana katentraman jeung ayeuna kasejahteraan ayeuna hirup urang urang tidinya ayeuna kakara meureunan ibadah robah sikep tina anu tadi ayeuna urang Rahman jeung Rahim. Tah ieu dina keur jaman kiwarge da sok aya urang teh komo ayeuna dina ayeuna ku bermacam-macamna ayeuna tata cara dina ayeuna amar ma'ruf nahi munkar. Keun urang mah ayeuna keur mimiti panginten ayeuna urang dimimitian ayeuna ku ucapan lamun ayeuna geus teu ucapan terus ayeuna ku urang perbuatan lamun ayeuna urang lemah jeung sanes kantena tina ayeuna sagaris kantena ah geus we dina hate yen urang teh ayeuna keuheul teresep kana ayeuna perbuatan anu samodel kitu lamun teh mah urang dina kahirupan bermasyarakat ayeuna bertemu jeung ayeuna nu teu sapagodos jeung teu saluyu jeung hate urang sadayana. Jadi Rasul mah dina ayeuna nyampaikeun dakwahna bahwa anjeuna konsisten jeung komitmen bahwa anu dicarioskeun teh sesuai sareng ayeuna anu diamalkeun anu dilaksanakeun. Nu kaduana anjeuna ayeuna dina ayeuna ngajalankeun ayeuna nyaduikeun risalahna teh ayeuna dibarengan ku rasa kasih sayang rasanya ah silih ayeuna tong boroting kanu iman masing nu kanu teu iman oge sakirana anjeuna memang teu ngaganggu kana ayeuna ibadah-ibadah anu dilaksanakeun ayeuna ku anjeuna henteu ayeuna Rasul teras ayeuna dibales ku nu ayeuna anu keras. Tah ieu teh ayeuna keur urang sadaya na da memang ayeuna keur dina pelaksanaan keur urang mah eta teh ayeuna barada ayeuna sesah tapi keur urang minimal atuh mengetahui bisi can bisa ngalaksanakeun entah bisa ngamalkeun keun we bertahap ayeuna step ayeuna ba step urang satahap demi satahap terus ayeuna urang bisa ayeuna ngalaksanakeun ti ayeuna mimiti anu teu bisa sakaligus oge. Tah ieu dina ayeuna keur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadugikeun ayeuna risalahna ayeuna ka umatna teh geus leres-leres Rasulullah mah aya dina ayeuna panampian jeung lindungan Allah Subhanahu wa taala jeung ayeuna ka komitmenan ayeuna kasesuaian antara nu diucapkeun jeung nu diamalkeun antara ayeuna dina keur dakwahna rasa dibarengan nya eta ku rasa ayeuna rasanya ah kasih sayang ka umatna. Eta panginten keur urang sadayana mudah-mudahan ayeuna sakedik jeung sakedik ayeuna walaupun ayeuna urang teu bisa ngamalkeun kana ayeuna anu sa
penuhna anu dilaksanakeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, urang sakamampuan diri urang sadayana tiasa ayeuna urang ngalaksanakeun sesuai jeung ayeuna kadar jeung kamampuan diri urang sadayana. Mudah-mudahan panginten urang sadayana dina raraga ayeuna saobil haq jeung saobi sobri, dina raraga urang mauludan dina urang ayeuna memperingati maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rek di mana wae ayeuna, rek saha wae penceramahna, urang tiasa ayeuna nu penting mah aya nu nyangkaruk saatosna ayeuna urang muludan. Rek ayeuna diceramahanana kusaha, rek dilaksanakeunna di mana jeung di mana, tapi nu penting mah aya ayeuna nu nyesa anu nyangkaruk dina manah urang, terus urang tiasa ngalaksanakeun kana eta naon-naon anu dipiwuruk ku sahabae disampaikeunana, da aya ka Rasul mah urang tos tebih jeung teu aya ayeuna urang jeung Rasulullah sing sahabae jalma anu ngadugikeunana, bari ayeuna memang eta ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ku urang ayeuna kedah ditampi jeung ku urang kedah disadari jeung ku urang kedah diamalkeun sekemampuan diri urang sadayana. Jadi keur urang ayeuna sebagai umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu paling terakhir, teu aya deui ayeuna umat saatosna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sok sanaos ayeuna Nabi Isa batal turun, tapi bukan berarti Nabi Isa ngagenti kana syariat Kangjeng Nabi, tapi ayeuna ngaluruskeun syariat-syariat Kangjeng Nabi anu dibengkokkeun dina waktu-waktu harita, diluruskeun ku Nabi Isa alaihis salam. Tak eta keur urang sadayana, mudah-mudahan sanes kanten ayeuna anu ku urang dilaksanakeun, boh tina ayeuna urang tolab elmuna, boh tina ayeuna ngaos Qur'ana, boh tina salawatan-salawatanana, boh tina ngalengkahkeun urang ayeuna sampean kana ayeuna tempat pangaosanana, singa jantenkeun hiji wasilah kana drungsurna sapaat ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mugi Kangjeng Rasulullah kersa nyebat sadaya dipayuneun Gusti Allah, sing janten usul sadaya abdi umat akhir zaman, anu banget panasaran hayang depan ngadeusan junjunan abdi pungten madhabibi kanuisari ranampi kanuina diri abdi akhir pamugi abdi sing janten ngahiji sareng ibu rama abdi ngiring Gusti kasawargi diaumil akhir pamugi abdi sing janten ngahiji sareng guru-guru abdi ngiring Gusti kasawargi. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi
Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa salim wa radiyallahu ta'ala angkuli sahabati rasul ajmain. Amin ya Allah ya robbal alamin. Alhamdulillah hamdai wa fi ni'amahi wa kafi wa mazidah. Rabbana walakal hamdu kama yanbaghi li jalikal karim wa adimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan tunyijina biha min jamil ahwali wal afat wa taqdilana biha jamil hajat tutahhiruna biha min jamil sayiat wa tarfa'una biha indaka alad darajat tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka bihusnil khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah. Rabbana dhalamna anfusana faghfir lana fa innahu la yaghfirudz dzunuba illa anta faghfir lana warhamna innaka antat tawwabur rahim. Rabbi ij'alna muqimas shalah wa min dzurriyyatina rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanata wa qina adzabannar. Rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Nas'alukal ijabah al fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma arinal haqqo haqqo warjukna tiba'ah wa arinal batila batila warjukna jetina bahapun ten anu kasuhun billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.